Sajeron yang itu, mapak perak-perakan pemilu tahun 2018, Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Cianjur nyorang sosialisasi di Komplek Pasar Induk Cianjur. Eta sosialisasi anu dipapaesna ku pintonan seni tur budaya teh dipeharap mampu ngirut karep masyarakat tur ngaronjatkeun kasadarna lebah ngagunakeun hak sorana ka TPS. Nya kawas kitu ketak anu dilakonan ku Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Cianjur pikeun ngirut karep turta mereatikan ngeunaan pemilu ka masyarakat. Mapag pemilu 2018, KPU Kabupaten Cianjur ngalakonan kagiatan sosialisasi anu dipapaesan ku pintonan seni jeung budaya. Eta kagiatan anu dikokolakeun di Kompleks Pasar Induk Cianjur teh digegekan ku padagang katutu warga anu salah sahijina dina wangun seni wayang golek. Lian tinggal hibur, kidalang anu ngusik malikeun tokoh pawayangan kawasi cepot, dawala katut semar, parigel lebah ngadadarkeun informasi ngeunaan demokrasi, ngawanohkeun partai politik sarta prak-prakan pemilu. Pihak KPU Kabupaten Cianjur miharep eta kagiatan mampu ngahudang kasadar masyarakat karena pentingna pemilihan umum. Kukituna tanggal 17 April 2018 jaga, warga dipiharep sarendeg saigel ngadeg-deg KTPS pikeun ngagunakeun hak sorana. Untuk sosialisasi yang langsung diinstruksikan oleh KPU RI kepada seluruh KPU, baik provinsi maupun kabupaten kota se-Indonesia. Ini kenapa pakai acara sengaja acara budaya, seni budaya ini? Ini memang mungkin untuk menarik masyarakat sekitar ya, supaya datang dan mengetahui informasi tentang kepemiluan yang akan diselenggarakan pada tahun 2019. Dina tahun 2018, pemilu Kalawan Walatra ngawengku pemilihan presiden serta legislatif timimiti hambalan DPR, DPRD, turta DPD. Eta sosialisasi pemilu anu mayang dilakonan teh dipiharep mampu ngaronjatkeun jumlah partisipasi masyarakat batan dina prak-prakan pemilu samemehna. Heri Setiawan, Bandung TV.